Nyeri hati, nyeri kulit badan, ningali pamola cenilem. Hayu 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 hayu, hayu ningali video cenilem di channel YouTube na, channel YouTube urang Sunda asli. Naon keur naon? Ceng. Ulun. Ayo nih aya. Aya keur ngariung tuh. Oh, aya nya. Urang teropong heula ah. Bener apa henteu nya? Oh, heeh, araya tuh. Nilem aya, kokom aya. Ah, geus bener ya. Siap. Eh, ibu-ibu, ayeuna teh penagihan Bang Emok teh kumaha wae. Tanggal sabaraha Sana ayeuna ya, nya? can. Ayeuna pertengahan bulan. Eh, kumaha Saha sia? nya? Urang mah embung nalangan. Urang mah geus aya. Ayeuna maneh kade sia? Aya urang mah. Lain sia, ayeuna teh urang teh keur teu boga duit sia, tadi urang geus Ah, meuli sia. gas, Kumaha makanya gas tuh? Atuh nu nalangan. Cek Kokom talangan heula. Puguh urang ge keur teu boga. Sama kitu Teh saha hari teh nu nyium nalangan? duit ka aing, meuni ayeuna aing main tadi talangan ge meuni ulah tingan. Eh, yang geus kitu tuh api-api gering ke kumaha urang lah alasana mah. Aing Cik mah kitu. power bisi katuliskeun mit amit aing sehat karariun nu nonton disangka gering. Heeh, geus aing Itu tuh kumaha. aing bu Ih, pengalaman. demi Allah, kan sakitu-kituna eta oge. Coba ka gula Ih, geura. Kumaha, Bu? Urang mah teu gaduh sia. Tuh. Aduh, jang nalangan rek kumaha geura. Kumaha Asli tuh? itu tanggung jawab oge. Ieu minta ide heula buru urang bisa aya ka dieu Api-api naon rek kumaha? Ieu mangkaning kudu lunas harereas ya. Ah, sia, Sia. engke dijabel naon geura. Geus buru-buru ka Aing mendingan nyumput heula geura juk. Aing mah lieur kumaha tuh. Aku kagak dekeun kutang wae atuh bi aing. Kumaha atuh? Kom. Naon? Itu lain kolektor Bang Emok eta teh geura. Itu sia bukan Jiga kokom. nama. Heeh, siga nu geura nyumput dulu lah. Pokoknya urang kilang lamun misalkan ka dieu bejakeun urang gering we heuh. Heuh, geus urang makan heula heuh. Heuh, jig. Heuh, juk buru-buru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Ibu daramang. Alhamdulillah. Biasa. Kuring mah da tos pada melana kieu panginten. Sarumpul sama ibu-ibu aya teu ka setor. Kumaha, kumaha dinten ayeuna kumaha? Ah, cek Kokom urang mah ayeuna sakieu ah. Ieu pas ieu mah pas. Pas ieu mah pas. Kumaha wae teh, Kang? Teu datang sadaya. Ih, duitna tambah nakutang coba. Ayana sakieu wayahna we. Alah, ai teh kuring kumaha kajunungan atuh laporanana. Aing mah. Arek jeung eusina hempek da eueuh deui tuh rek dikaradahan. Oh, nah, ah, nah, sok we. Heuh, kumaha deui Keur salaki Kokom. Si Nilem Eh, eueuh. si Nilem ka mana can Nilem? Lah, tah mau cari catat ya ka mana ya? Nilem ka mana tah? Ka mana? Cenah geuring nya. Komotor. Sadayana tos. Kang, eueuh deui duitna, urang teu bisa nalangan. Lain lain kuna naon da ai kuring mah panginten terang nyalira, aya dunungan Lu gitu. ieu kan nu tanggung jawab cenah mun aya nu teu setor. Nah, ditugaskeun kitu. Kumaha tuh, Kang? Kang. Kang, ka mana salaki geus tunjuk? Ah, Kang. Kang, hei. Ya. Kalau si Nilem yeuh karunya. Da urang teu bisa nalangan tuh eueuh deui. Dasar jeung rempong da kumaha da. Teu boga. Kang, ai keur Oge, Kang. Boro-boro nalangan batu. Da ai kami mah. Jadi tatoan bawa Jackers ya ieu eta teh. Da kami mah tos tugas nah kitu. Jadi kumaha ya? Kang. Ah. Kang. Kadieu atuh, Kang. Ieu geura tingali ieu loba tatoan. Kang, kadieu atuh buru ih. Buru. Mana Mang Ucep teh? Iya tuh tulungan tah memaksa hayang setor urang teh boga duit. Eh naon? Hah? Eh naon, eh naon ieu rame-rame eh naon Iya ya. Kuring mah ada ketugasan kudunungan, biasa penagihan. Kumaha kumaha. Ya kaleresan ieu teh panginten teu setor sadayana pan janji poe ayeuna ieu teh kumaha? Ya nu tanggung jawab saya. Tah, Sia Tidak kumaha nalanganna atuh ari keur eueuh mah. Si nilem eueuh. Unggal-unggal sia mah da aing mah. Jadi kumaha ieu teh? Tato ah nu kamanan ieu teh jelas kitu gambar teh panona di mana eta. Ya, iya tato mah. Eh. Gambar naon eta kos budak eta mah eh. Naon teh gambar naon? Ya hiji deui tah. Alah Bagus mah. beuki parah. Aduh aing mah asa aduh aing jadi asa asa teh ulu maung ieu teh. Kunaon jadi Eta gambar naon? Hello Kitty ulu maung Pokona mah geus kieu lah urang mah yo nya. Dangukan sadayana. Gambarna mabok Apan ieu teh yo? Arek janjina poe ayeuna. Urang teh sing kunaon, urang kudunungan euy. Geus tugasna. Kumaha tuh ieu teh? Ibu-ibu ku urang kabeh di dieu dibere hate kan minta jantung rek kumaha? Kumaha lah urusan Ampun Kang, aduh ampun aing. Eh. Mantap. Kang, Kang, saya urang susul ka Ah, imah. susul, susul, susul. Balik dah. Eh Bang Emo kan ieu nagih urang teh boga duit. Mana boga duit henteu? Akang ge teu boga duit kumaha atuh? Aing kumaha carana ya? Wah aing kudu nyumput ieu mah Kang. Wah aing mah euy. Aduh, di dieu Ka dieu nya eta pisannya ka dieu na? Ka dieu ka dieu tingali. Mana atuh? Kumaha atuh? Sumputna di mana atuh? Di tukang atuh. Lain tadi teh ide si Kokom teh aing teh kekeringan cenah. Ayo aing bantuan aing. Ayo saya kudu cita nu gering ayo. Ayo ayo ayo. Aing kudu gering ayo. Awas heula siana atuh. Ih heula angkaran heula. Kumaha riweuh pisan aing boga hutang teh kumaha aduh aing mah. Aing mah. Mana eta? Di dieu di dieu di dieu. Mana? Sok. Tah geus. Geus buru buru buru. Duh aing kudu make. Ieu masa ieu. Masa pangasangkeun ieu buru. Pangasangkeun ditalikeun. Duh aing riweuh kieu Gusti. Aduh. Kumaha atuh ieu teh? Skip lah, skip lah. Ayo sok atuh buru atuh. Aing pusing teu boga duit. Beak belur aing. Aduh. Tah pasangkeun ada eta na. Cek lan ieu cek lan buru, cek lan. Bejakeun aing gering parah ieu teh. Maneh kudu ngilu ceurik sia aing aktingna kudu bener sia. Ngerakeun batur loba nu komen maneh cenah kurang totalitas akting teh. Heboh. Ayo buru atuh, sok ngagoreng di dieu. Masih butuh aing. Eta tuh mawa simut, eta heula gas ka dieu ka dieu ka dieu. Tah ka dieu. Lah lah. Geus kieu. Tah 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 make eta we make eta. Kayak ieu. Heeh, make ieu. Cocokkeun ka dieu ya meh pantes. Meh aktingna alus. Heeh, sok sok. Aing mah ripuh boga hutang. Iya. Heeh, geus ieu. Heeh, geus lah. Ayo, aing pangnempelkeun ieu aing pokok deui kalampas ameh. Nambah-nambah ieu dramatis aing meh pikarunyan. Di mana nyeri di irung? Tah di dieu lah. Dia. Geus ah. Ayo sok ah. Cicing, sia di dieu. Aing di mana? Di dieu. Sia di dieu. Terus aing kumaha deui? Kudu ceurik beungeutna. Heeh. Ceurik kumaha sok? Ceurik heula kumaha sok? Kurang sia teh. Ah, geus kitu alus. Kitu. Heeh, jangan geus. Aing masang ieu heula. Ieu na gede teuing teu asup kana irung aing. Ya geus dagatkeun we lah. Teuing ieu. Meh badag. Meh badag eta yang irung sia. Anjing tang ceuli batur mun asup kana irung aing. Kadi ku aing geus. Geus kieu. Heeh. Tang ceuli batur. Aing. Ceplok wae. Mam satu. Gak cagur anjing. Teman-teman teuing gering teh atuh. Mangga Kang. Beneran gering teh. Kom. Heeh, kom sini mah aduh kumaha tulungan aing kom atuh aing embung ngadu mah kom. Udah kumaha atuh. Ieu urang teh da naon teu bisa nalangan tuh aya bank ka dieu. Aya dibayar. Kumaha atuh Kom, aing teh boga duit tinggalin busan ge. Kumaha atuh tah. Pake eta tah. Jeung si akang atuh da urang geus teu bisa nalangan. Kang. Oi. Kumaha atuh Kang, kami teh teu boga duit, pamajikan gering. Lain ku kituna Kang ya. Kumaha Kang? Da abdi ge aya dunungan. Abdi ge da damel. Pemain abdi mah mangga rek dianggo naon-naon naon oge. Nu penting aya setoraneun jangjina poe ayeuna nya kudu ayeuna wayahna. Nya Kang, pan abina Kang aya musibah Kang, tinggalin pamajikan abi Kang. Kunaon kitu? Tinggalin di itu ge make komplang Kang, aya akang. Eta gas oge make gas tabung Kang, berhenti masak. Oh, no doang meureun ieu mah. Ulah waka eueuh lam urang eueuh batur pasea. Lo kalau aing kudu ngaduda. Ieu coba, kamu batur geuring. Ayo nana geuring. Naon ah naon. Karunya Bantuan ngawang Kang. Deui we. Ah, da kuring atuh gas kumaha da kamari teh. Ibu-ibu meureunnan. Geus keun bae engke heula. Ayeuna mah da gering atuh ieu keur biaya berobatnya ti mana? Saminggu deui lah, saminggu. Kuring kumaha tanggung jawab laporan ka ditu bisa laporan. Alasan kumaha mereka foto. Geura fotokeun bisi teu percaya mah. Kala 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 kala. Ini warujit baru Laporan we. Kala kala kala. Geus gandeng geura atuh. Ih, kaluman ongkoh urang ka maneh. Atuh tingali gas mah oge geus sabaraha kali ganti tingali tuh. Karunya ieu coba. Kala kala kala. Kemanusiaan pisan. Ulah waka bae. Batur pasea. Ini dah. Ini tuh ya geura. Nah tempo heula. Aing eta make headset tai ceuli batur kanu irung aing. Ai sia nyemen penting ini paham paham Nu penting maneh lolos di hutang geus.